Kali ini kalau selanjutnya saya akan memaksa berados ke papan cengeng. Rupiah. Ada barang kontan temen aku itu gimana kan bulan sekarang mau kalau warga mas kawin 3 juta rupiah dibayar kontan. Tarima abdi nikah Kaninopi atas kalayana mau kawin 3 juta rupiah dibayar kontan. Sah. Ayah yang barang kontan dari bapak Tarima mantap tongkurim tiap hari kumis nah Bismillahirrahmanirrahim. Yang yo kaulan dikangkeun anjeun ka anak tegas kaulan di kalawan mas kawin 3 juta rupiah dibayar kontan. Tarima abdi nikah Kaninopi kalayana mau kawin 3 juta rupiah dibayar kontan. Sah. Allahumma sholli wa sallim Oh, cangkeun nabal buset. alhamdulillah rabbil alamin hamdan wa ya rabbana Allahumma alif baina riyo dunya wa ma baina nufi kama alaqta baina adam wa hawa wa kama alaqta baina yusuf wa zalihu wa kama alaqta baina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa qulidaka kubro Allahumma ya rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa subhana rabbika rabbil izzati amma
amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pas wae. Dina banget ieu kalayan sanehat anu disaksian ku kadang wargi anu hadir di hakikatna disaksian ku Gusti Nu Maha Suci. Langkung ti payun abdi sedang ngahaturkeun nuhun rebu saketika bingahan. Singkuring mandu ka Jang Rio khususna ni aki bibi mang di pasar di dia. Oke wargi-wargi sadaya. Alhamdulillah dina banget ieu abdi ditakdirkeun ku Gusti gaduh jodoh, mudah-mudahan jodoh anu maslahat. Doakeun ku ni, ku aki, ku bibi, ku uang abdi bade ngamah rumah tangga. Dina hal ieu panten nyuhunkeun ridho galihna ti sadayana anu hadir beuti ini. Dihunkeun doa mudah-mudahan Bapak abdi nunamina Bapak Yaya, Ibu abdi nunamina Elin nutos ngampunkeun mudah-mudahan Ibu Rahma abdi sih aya dina rahmatna Allah Subhanahu wa taala dilebetkeun kana surga Allah. Abdi salaku putrana salamina bade ngadoakeun ka Ibu Rahma abdi mudah-mudahan aranjeun yang ridona Allah Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kasawang ku abdi kasusah ibu, kasusah mama, kasusah emak nalika bubureyeungan seungah kuling gasahan patuangan nyelekit beki narika celekit dina palilikan jeletot dina bobokong reyang reuying teu betah cicing harita basa emak abdi tengah peuting kumaruhung nyalira sakawitna moal abdi minang musingkeun ka bapa dina dana kiwari cirik putih cakherang jatining badan di luhur sausap rambut di asap di handap sausap dampang getih sateses ambekan sadami kiwari neda jembar pangapura tinu jatun bapa bae kasep anaki malaki lingsirna ati angsana lingsar kumangsa hamolo lingsir dina ati mualigar dina mangsa kiwari wanci nu mangsana bapat jeung aki dumarida wak cabalat. Ayo tuh.